Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya antep atuh ke Amerika ge lamun lemah malah sapira kos kitu urang ge pan. Itu can diratan lah kos kitu ulah dianggap. Tapi ketika geus urang ge rada culak cileuk. Nah, itu secara politis kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantak Amerika kajen teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih komo ngalawan Indonesia mah siono geus teu kudu ku tentara ku aki-aki geus ku aki-aki geus ku gitu mendaknya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae bab sih tentara mah geus teu dianggap sebab didikannya anak masang kuda-kudana geus kanyahoan ku nyana jeung teu didikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun biasa cieun aki-aki anu kopehna beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun eta Amerika kadu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu aki-aki eta atuh teh samarang Indonesia tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande di Cikande nangtung seret deui datang ke pos didinya di pos nangtung dibuka dadana Ki Ahmad cek belan ini bukan orang ini jeleba nu sekarang itu mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyana lamun ketika jelema deuk ngareli maringung kabeh cek Samaun ulah bingung yeuh di barere batu teh tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli lantaran gula mah buta tena naon di bere batu doang buat tur ngareli nu buta menyekelan batu we kadenge Belanda duduk murti sembalu dibaca bismillahirrahmanirrahim timpahkeun wo cegur eta nu buta bae bisa ngajegur komo anu bentak meureunana tah urang ngadenge kos kitu mah resep tah perang teh asa deuk menang wae iya tuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah Jawa Tengah Jawa Timur terkenal asa nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas mah nu mantak keur zaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura bloon teh urang Madura asal ngadenge Banten bae Jawa Timur Madura nyoba bae ka urang Banten lain di Indonesia bae di Belanda di Amerika terkenal orang Ciomas emang kumaha kitu lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon make leungeun dibeulem besi sagesa dibeulem hurung bereung dipaut orang Belanda nelegeun we waduh cek kieu berami kos kieu nyieun golok teh dikitukeun set. Dipaut dimple-emple
Urang Belanda gede, waduh lain lawanan cek ini. Lain aku kos gitu eta, golok Ceu Mas teh lawan make trang-trang tong tah meueunna naon make leungeun dipaut set. Beres, tancapkeun ka hulu orai taneuh. Ceuk. Genakeun pindah peurahna ka dinya. Beres, puasaan 7 mulut, kaburu paeh tanu puasana. Ieu golok Ceu Mas emang kumaha. Pakai teu kudu dikenakeun asal katoel tek geus ngerenyed sakabeh awak. Tuh baheula kos gitu mun perkerisan temanggung keduh. Eta kumaha emang nyeun keris kitu, emang nyeun keris kumaha make? Lain. Asugeun, set ploy-ploy. Eta nyeun keris teh kos kitu. Eta teh adu pake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu. Nu mantak nyana teh aya ku ari meneliti ke Indonesia. Aya kene eueuh tah nu kos karitu tah. Satungtung aya kene moal ka aing merangan Indonesia moal. Nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya kene aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta. Asana ieu jakeuna ieu. Ya Allah, boga sejarah tetap Indonesia lain lalaga. Tenang, bahkan di Indonesia mah diperkirakan di batur geus dardirdur moal waka diserang, moal waka di Indonesia ye lain lalagaan. Timur Tengah serang, Mesir diserang, Syria diserang, Irak diserang, Iran diserang terus, bahkan ke Thailand, ke Malaysia. Indonesia mau moal waka. Terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur ya mun teh sieun kita Amerika kagus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu dibuktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho henteu ka jero kampung eta di Amerika ya satu kampung dedinya disebutkan anu aya itu selidik bener kan itu. Nah etalah bingungan nya ka jelema-jelema model kos kitu. Tah mangganing cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya nyingsieunan doang. Mana seberbuktina mah mana tuh? Aya ge Gus Pur. Gimana cerita natu di negara orang keur diantar acak-acakan kia emang unu naringakeun tuh aya gaib-gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang keur bae keur bae diantar da ka mana sia lempangan da kumaha sia we ditol mah tetep ditowelkeun bae antar huru hara sautak setik kok masalah tetep nu nyekelan Indonesia lain jelema sambaran. Wow lain itu burung Garuda teh mah hiber. Tunggal negara ngabogaan kos kitu hitung-hitungan tapi di Indonesia paling sulit. Boga sejarah Bung Karno teh. Mantap Bung Karno mah ku urang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jeleman keur aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho nya mah disebut mau Bung Karno jadi mau biasa ketika ka Lampung Bung Karno asup ka Lampung ngahiji jadi gajah nonton sing ada itu saya gajah tuh kan hese Bung Karno mah tempat tapana loba jasa unggal provinsi aya tempat tapa Bung Karno ya Allah ya Rabbi di imahna kadang-kadang aya bae aya nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya kene tenang
tenang goteng bingung aja di dia. Orang jadi tagen negara Indonesia kos gitu aneh. Tege tenang kalem orang mau orang bae ngaji nu urusan negara ya keur barodok wari memang ieu bang negarawan teh keur barodok ngenkeun bae ante engke ge aya muncul tek nu urang kaget wari masih kene kuliah kene beneran nih mah bakal nyekel negara Indonesia teh kuari masih kena kuliah lagi nya nama 3 universitas 7 universitas jelema na nyana-nyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas tenang bae geus bisa bahasa Jepang bahasa Cina bahasa Korea komo endi mah kitu mah masyaallah. Oke, ulah bingung, ulah bimbang, batur mah batur nyekel negara keur acak-acakan, urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya nu ngaping negara teh tenang. Lamun bapak ku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu, di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu mata sing hade urang Cikupa pernah deh nyangan teluh tama ka Pelabuhan Ratu. Namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Terus Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu ceknya nanti saya ketemu saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya foto shooting ternyata hasil shootinganana macam-macam makhluk-makhluk gaib nu para rutin nu wararideung beunang beunana je pancen ieu mah kos karari ieu aya aki-aki nu ngebelet aya CNN Amerika Bege tinggal berani nabe presiden ngagetak Amerika tinggal nungguan presiden doang asal digetak kiih beres jadi ngusir dada geus teu kudu ngake demo-demoan nunggu RI 1 tenang kalau di kos kitu mah cenah terus harus ngabingungan negara bingungan diri sorangan mah geus datang ka mana ieu tahajudna geus datang ka mana